eta unggal tahun roh urang milu munggah haji sampai kiamat terus munggah haji bae. Masya Allah, lamun kiamat 1000 tahun deui 1000 kali munggah haji, lamun kiamat 2000 tahun deui ka hareup berarti 2000 kali munggah haji. Matak begitu dihudangkan di kubur, Masya Allah, ganjaran munggah haji nanyana berat jasa lantaran 2000 kali munggah haji. Kagetnya lagi jak kula macan munggah haji, tetap cek malaikat itu tulisannya 2000. Kulana can munggah haji loba omong sia. Bingungan nya lagi aing can munggah haji tapi tulisannya loba jasa. Barang sidang orang eta daftar geus siap berangkat tapi nya maot ganjaranna gede. Sallallahu wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wari keur ngabahas tentang riddah, murtad eta qat'ul Islam, megatkeun Islam, keluar tina Islam ku tilu rupa. Hiji biniyatin, ku niat kufur, na'udzubillah min. Nomor kedua qauli kufrin, ku ucapan kufur, ucapan mengarah kana kufur. Ucapan kufur ieu digolahan sawaun golahu istihzaan au inadan au i'tiko, dan sekaligus dibagi. Ucapan anu ngajadikeun kufur kabagi tilu. Nomor kahiji ucapan kufur teh motifna istihzaan, ngaguguyonkeun. Nomor kedua inadan, angas teu percaya. Nomor katilu i'tiqada, pertekadan, ucapan mengarah kana tekad. Jadi sing hade tentang ucapan-ucapan urang salila hirup di dunia, lantaran besi ngagilek kana ucapan nu ngaluarkeun urang tina kaislaman. Nauzubillah min dzalik wa min dzalik. Nomor kahiji ucapan kufur teh motifna istihzaan, ngaguguyonkeun. Bahasa-bahasa nu kaluar tina lisanna bahasa ngaguguyonkeun. Nah, ieu kaluar tina kaislaman. Lamun ku urang dicuk-cuk heula nu kamari, bahasana bahasa ilmu mantiq, qat'ul Islam biniyatin. Qat'u teh cek ahli mantiq mah ngaranna jinis. Jinis teh kuliun makulun ala katsirina mukhtalifina bil haqa'iq fi jawi ma huwa. Nu teu mondok mun sese atuh hese geus gotu-gotu ngaranna jinis kos hayawan mun urang ngaji mantek. Eta hayawan eta ngaranna jinis kuliun maqulun la mahmulun ala katsirina bil haqa'iq fi jawabi ma huwa mukhtalifin, beda-beda. Ma huwal insan hayawanun, jawabna. Ma huwal jamus, kebo jamus teh hayawanun. Ma huwal faras hayawanun. Ma huwal bagor hayawanun. Geus al insan wal jamus wal bagor wal faras eta kabeh hayawan, hewan. Eta hewan ngaranna jinis. Ngaji teh lamun can datang kadinya can jadi santri, can kakarak sasantrian. Jauh ke tahu kan kos gitu aja. Nah, ieu ge sarua
qat'u eta jenis ngurung kana qat'ul Islam jeung liana. Islam eta ngaranna fasal. Jadi megatkeun Islam eta nu kitu ngaranna murtad. Geus kulantaran Islam fasal ngaluarkeun qat'u ghairil Islam. Megatkeun lain Islam mah henteu murtad minal ibadat tina berbagai ibadah. Contoh salat mah lain Islam, ibadah di jero Islam. Geus lamun teu salat teu murtad. Teu salat teu murtad. Zaid teu salat teu murtad henteu, tetep Islam sanajan teu salat. Di akhirat ka surga bae ja Islam. Sanajan tu sholat tetap ka surga baik. Ya biasa di kulu bae sakedeung. Ngan Islam mah pokona baheula tuh. Jadi teu sholat mah ulah dihukuman kufur atau murtad. Mentak ambalayah bae teu sholat. Kalau mun urang nu ladeuleug guari di pamarintahan ambalayah nu teu sholat. Urang deuleu di pelemburan pedagang teu kaburu ku daganganna teu sholat. Di pemerintah jeung dagang mapan tes sarolat ge emang pinarakaeun nya mah ieu di lembur ngurusan nagara teu urusan pausahaan teu sarua teu salat deui tong parah jasa tah parah ta eta tetep henteu kaluar ti Islam teu murtad henteu kecuali lamun ditanyake kunaon saya teu salat lah salat teuing jag-jajan salat ge karitu keneh bae aing teh salat, Izayat salat, jacak aing mah bagusan aing. Sok aja lu baca. Talamun nya ngomongkeun kos kitu istihza kana salat, ngomongna istihza. Aing teh salat, Izayat salat, tapi jacak aing mah naon hartina salat Izayat bagusan aing teh mah kos kitu mah. Teu kudu salat, tah nyaritakeun teu kudu salat, istihza kana salat, murtad. Ngareta, beda tuh setik tuh. Lamun teu salat bat teu murtad. Geus teu salat. Saya kurang teu salat. Henteu bae tuh. Maksudnya urang sieun teu salat ji atuh teu urusan ibadah ieu atuh ente bae geura salat. Masing-masing mah ibadah ieu teu masalah. Artinya teu masalah teu murtad. Tapi lamun kieu mah ngomong, sia salat bae, aing teu salat. Bagusan mana coba sia nu teu salat jeung nu salat? Cak aing mah bagusan nu teu salat. Aing mah tilok maling, sia mah salat maling bae. Cak aing mah teh naon artina salat? Salat bae ge horenganan maling. Aing mah teu perlu salat. Tah eta mah istihza kana salat murtad. Kana salatna ngaistiza tah ngomong kos kitu tah ulah. Ye, lamun kana balikna lain istihza teh teu. Salat bae sia. Kita kusaha sia salat. Ya aing meneuleuh sia salat kos kitu bae. Salat terus main gapleh terus itu bandingan aing mah teu salat main gapleh terus bow parahan saha tah sih. Masyaallah wari teu puasa mah kan ibadah puasa mah lain megatkeun Islam ari Islam mah keyakinan nu aya di jero hate wari mah megatkeun puasa lain megatkeun Islam lah siap percaya bahwa puasa itu wajib percaya tuh aing mah pan sia teu puasa ya urusan teu puasa mah teh lain deui urang tuh henteu teh mah aing mah teu bae pokona aing mah teu bae soal puasa mah pan selain siap mun gering meureun urusan aing tah mah urusan aing nekatkeun bahwa puasa wajib aing nekatkeun aing ngaji sarua bae sia ngaji di Cilongok aing ngaji sia di jero majelis aing mah di tukang uduk beda posisi doang. Atuh masalah ngan aing mah teu puasa urusan aing teh mah eta nya teu puasa teu pegat Islam tetep di akhirat ka surga bae tetep nya masalah teu salat asal ulah pegat Islam surga teu puasa asal ulah pegat Islam surga mantak lobalah di urang nu teu puasa loba lah ya di urang di Indonesia mah among lain negara Islam undang-undang di orang menutup puasa ditangkap
undang-undang nutup puasa kurang diamankan malah di Jakarta mah pokoknya puasa tidak puasa urusan masing-masing, tidak usah di RW non di RW. Geus udah dihaharuan geus. Ahok nyaritakeun udah urusan puasa mah bebas-bebas aja. Bukan karena nyanana teu puasa. Jeung teu neuleum mayoritas. Asa teh akur bae padahal minoritas. Kristen di negara orang minoritas, Yahudi atau Katolik minoritas. Tapi minoritas ya hampir ngalahkeun mayoritas. Hampir ngalahkeun mayoritas. Mantak isi nu salah pamarentah apa urang. Urang rakyat mayoritas hargai atuh kudu aya undang-undang menghargai mayoritas. Mun kula jadi DPR-na dijieun ku kula undang-undang. DPR-na teh nyahonan naon atuh. Jadi sarua bae demokrasi ongkoh demokrasi, tapi demokrasi itu jelas. Tapi de kumaha ieu. Geus koski sabodoh geus mah ieu urang keur nyaritakeun bahwa ucapan anu ngupurkeun kaluar tina kaislaman bentuk istihza. Geus, model heula anu tadi, lamun kaluar tina Islam murtad teu salat mah lain Islam ibadah teu murtad. Teu puasa mah lain Islam tamah sakadar teu ibadah puasa teu murtad. Teu munggah haji. Awak sehat dunia loba kesempatan aya tapi nyara teu munggah haji atuh teu kaluar tina Islam tah aja ibadah degarua teu kufur nu kos itu mah ngan dibuatlah aturan di negara syariat mamun teu salat negara kudu manggil teu puasa kitu keneh munggah haji ngan tarohi munggah haji mah tetep nasehatan ku ima keur carita di Indonesia mah Masya Allah ente dititahan ge munggah haji teh kuotana kuari urang lamun daftar kuari menangna engke tahun 2028 coba ge kuari jadi lamun kuari kitu 2015 kalau mun kuari daftar menangna 2008 sabaraha tahun berapa 13 tahun karak ka Mekah mun kuari daftar umurna 60 tambah 13 ente kudu ragang ti kapal sama kubur guys. Iya keur carita gad tetep daftar mau daftar bae ulah kieu lah cenah kieu dek daftar umur geus kolot aju lamun daftar menangna 2028 berarti 13 tahun lah kula mah geus moal munggah haji atuh ditanyakeun ke di akhirat encan gugur kata sing hade kewajiban haji naku sebab terdaftar awas di akhirat bakal ditanya Zal ulan siap kuari waktu di dunia kuliah teu munggah haji abdi Gusti mendaftar nungguana 13 tahun eta mah urusan 13 12 15 eta mah lain urusan sia tapi sia kulantaran teu sejak daftar sakitu dah nah sia kulantaran teu sejak daftar munggah haji maka memeh ke surga mesti ka neraka heula can gugur tete kata kelipanan belum Zaid bulan berapa umur 70 waktu maut abdi ieu 75 munggah haji teu Gusti maha uninga daftar abdi waktu umur 60 abdi daftar ajo kulantaran pamarentahna ngambai abdi mah geus rindu jasa ka Baitullah yang munggah haji tapi ternyata Gusti satahun deui abdi rek munggah haji ku Gusti pan abdi dipundut eta mah Gusti nu salah wah sia aja sembarangan sabodoh Gusti teh mah abdi geus sejari ke Mekah abdi nungguan 13 tahun nah ieu abdi rindu jasa Gusti maha uninga nyangakeun sadaya-daya panggil kuari camat-camat aya teu daftaran anak aya kok ieu dilamat-lamat lain urusan abdi tambah urusan depag panggil depag jeung bupati-bupatina heula bupati sebagai kepala daerah mohon abdi aya daftaran teu ngaran Zaid tadi nagara sia aya kunaon dia teu diberangkatkeun urusan lain abdi mah urusan SPPT pembangunan jalan abdi mah eta bae sakolahan urusan munggah haji ku abdi geus diserahkeun teh ka depag sa depagna panggil wah ini dilamat-lamat abdi ge meunang instruksi ti ditu ti provinsi sa provinsi
gubernur nak panggil atut. Oh, boro-boro ngurusan nu kitu cak atut. Abdi mah santren nganteng ngaji-ngaji. Ganti Gur Rano Karno, panggil Rano Karno. Oh, urusan anak mah urusan depak kayak Kanwil itu. Panggil Pak Abdi aya menang menteri dalam negeri. Tama urusan nanya ngakeun ka pusat ka ditu pusat dipanggil. Well dia dilambat-lambat. Terus ditanya alasan demi alasan. Jokowi maju. Terus mah geter-geter Jokowi. Masya Allah marukan gua mah tapi lamun beralasan masa mun teu beralasan ieu alasanna nu mantak ieu dilambatkeun hiji teu katampung di Mekahna nomor kahiji nomor kaduana nu mantak dilambat-lambat ieu teh kitu hotelna teu mahi di samping Arafahna hotel-hotelna lamun disakaliguskeun Gusti ieu urang Indonesia pan lain Indonesia bae aya Pakistan aya India aya Turki maka nu mantak dilambatkeun teh supaya teratur ieu di Mekahna naon deui katiluna mah Gusti hampura naon lah eta mah lah eta mah naon aduh Gusti mah mal dibejakeun sia goblok dibejakeun daftar 20 juta nungguanana 10 tahun 15 tahun nah ieu teh kapan aya anakan abdi butuh jangan bangun negara tina anakna eta lamun nunggu teh aya kitu 100.000 manusia mungkin 200.000 manusia mungkin 300.000 manusia 500.000 manusia 1 juta manusia nunggu saurangna 20 juta kuari kali 10 tahun berarti sabaraha duit anakna eta teh aku sia dikamanakeun lah Gusti geus ulah ditanya abdi mah kanarakakeun we Gusti amal bisa dek kumaha ge beres engke ujianna di akhirat mah di sidang mulai nu kaliwat hiji-hiji acan berbagai alasan-alasan bener jeung teu bakal kajahoan ke di akhirat kuari bisa sumput salindung urang alasan-alasan baik urang ka masyarakat ka keluarga tetapi di akhirat bakal dibuktikan ke masyaallah dina surat wal adiyat wal wal adiyat wal muriyat qadam fal mughirat suwa fa nabi naqa fa wasatna bihi jama'inal insana li rabbih lakan wa innahu ala zalika la syahid wa innahu lihubil khailash afala ya'lamu idza buthira ma fil kubur wa husila ma fis sudur bakal diborekel-borekel ke naon nu aya di benak hati urang ieu tah urang kudu rada di pikiran teh eta masyaallah sakedeung hirup di alam dunia kecarita orang sumput salindung aya kauntungan pakai meli mobil nyeun imah kawin deui ngan saukur kanikmatan sabaraha tahun tapi di akhirat dibeuleuh kudu mikir kadinya wa husila ma fis inna rabbahum bihim yauma idzil la khabir tetap munggah haji daftar bae malah nu hebat mah begitu orang daftar menang 1 tahun maot boro-boro 13 tahun 1 tahun maot kubur eta unggal tahun roh orang milu munggah haji kamu sampai kiamat terus munggah haji baik Masya Allah lamun kiamat 1000 tahun deui 1000 kali munggah haji lamun kiamat 2000 tahun deui ka hareup berarti 2000 kali munggah haji mantak begitu dihudangkan di kubur Masya Allah ganjaran munggah haji nanyana berat jasa lantaran 2000 kali munggah haji kaget lagi jak pula macan munggah haji tetap cek malaikat itu tulisannya 2000 bulanan can munggah haji loba omong sia bingung nya naga aing can munggah haji tapi tulisannya loba jasa barang sidang orang eta daftar geus siap berangkat tapi nyana maot ganjaranna gede mantak maningan urang ka Mekah paeh apa maningan urang ka Mekah balik lagi mah nah kiai cenah mending balik deui bae sia teu butuh ganjaran ulah kitu kiai tetap balik baik ya jadi tetap baik daftar urusan kadituna urusan Allah urang nyaho tambah kaditu mah sahanu nyaho deui kakawasan Allah urang daftar nungguan 13 tahun urang waduh cek urang kebal amat urang keur dihareupeun imah kebal amat 13 tahun deui ngadadak kayak angin topan
tas ka Baitullah blek kakawasan Allah dulu kumaha tuh ngan aju teh hudang deui ya Allah teu salat teu murtad teu puasa teu murtad teu munggah haji teu murtad teu kufur ngan dosa teu ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa taala. Si hade tah beusi gaya urang di lembur. Sia teu salatnya murtad sia. Ulah geus nyaho urang kuari mah. Sia teu puasanya kafir sia. Ulah. Atawa ngarumpak kelarangan sarua bae teu tageh teu murtad. Jelema agamana Islam tapi mun aya orkes joget. Henteu teu murtad. Tetep di akhirat ka sorga bae nu kos kitu ge ka sorga. Jeung biduana ka sorga. Iyo masalah. Oh masalah biduana Islam nu jogetna Islam. Atuh ka sorga bae nu penting mah aya iman. Iya Islam geus. Geus beres ka sorga bae geus pokona mah. Ngan ya tetep disate heula. Sate. Sesuai jeung kitu dorakana ya dosa. Nah, tuh. Dik diasupkeun ka lamari mah kudu dibersihan heula seuseuh poe. Malah diseuseuhna ge dikecek-kecek malah lamun rada hese mah kotoranna buh ngecek naga pohara jasa. Bau pohara jasa digusak digesek wih datang ke hampir soek. Beres dikeprak-keprak langsung poe ngomblok istika geus rapi karak dasupkeun ka lamari. Kitu keneh urang. Oh tuh mun aya dosaannya mabok aya zina aya kabair apa. Kemudian atuh aya nama kitu maling aya kabair kene bae. Tama dikecek-kecek jeung malaikat eta. Ya. Sakumaha urang mun geutahan bae geus. Kecek malaikat fans amat sih budak. Potong-potongkeun bae kitu poe ieu. Allah karim. Angke karak geus beres bersih diasupkeun ka haud Kangjeng karak diasupkeun ka surga. Nyanana ge isine lamun babalokot keneh diasupkeun ka surga embung nyana ge sebabnya hiji jeung nu bersih. Urang dek beberangkatan teu mandi bae urang embung. Batur geus make baju kameja putih make jas geus rapi urang dek diajak kana mobil kijang anu anyar teh. Urang hees cilihan keneh embung. Sakitu ge karak urang hees doang. Ya geus naik bae embung aing pokona mah mun daek nungguan heula aing mandi. Embung aing mah kajian kumaha ge. Geus gara make baju bae atuh make baju bagus teh aing bisa mandi mah. Cileuh ulat alet segala leho cule segala. Embung aing. Tah kok boga borok mah tetep mandi heula rapi karak. Geus bersolek segala karak. Jadi ngeunang di mobilna. Kecuali di mobilna baris teu mandi. Masalah aing gegeran sia mandi teh henteu sia henteu. Oh ieu mah rombongan teu mandi siap. Enggak soal rombongan teu mandi ngaranna tuh beres. Jah takos kitulah jadi urusan masalah teu salat teu murtad ngan doraka teu puasa teu murtad ngan doraka teu haji teu murtad ngan doraka tapi lamun ngalecehkeun timbul tina bahasa ngalecehkeun tentang salat ngalecehkeun tentang puasa ngalecehkeun tentang haji istihza nah ye murtad kos kitu lah budak munggah haji teuing atuh tadi Allah segala nginstruksi ngaji segala naon teu kudu sabaraha teu kudu munggah haji ja Allah mah lain di Mekah bae dek di gunung aya Allah di leuweung aya Allah di urang aya Allah teh Gusti Allah make jeung ngawajibkeun munggah haji sagala tah eta kos kitu teh murtad tah ngalecehkeun tah maka Gusti Allah eta teu meunang tah ieu ucapan istihza eta ngaluarkeun tina kaislaman murtad. Beda jeung bahasa wali anu majzub hirup di dunia tapi pikiranana lain di dunia di Allah akhirat. Urang mah pan kuari hirup di dunia pikiran urang mah dunia biasa urang jelema syariat ngaranna. Tapi wali mah wali nyana ninggalkeun dunia badu fana heula ongko di dunia tapi nyana pikiran lain pikiran dunia pikiranna pikiran akhirat leng ku cinta-cintana ka Allah sehingga eueuh dipake ka cinta masih Allah salian Allah mengalami fana geus fana bako majzub nyana teh majzub ngan majzub teh aya nu terkendali aya nu henteu
Majud teh kos jelema mabok arak, jelema nginum bir aya anu bisa mengendalikan diri. Mabok mah mabok bae tapi biasa bae nyana. Naon gitu nah, ngacon teu, pikiranna biasa, da eta bisa mengendalikan diri padahal keur mabok. Aya nu mabok teu bisa mengendalikan diri. Surga sekarang. Ah, bidadari sini. Enggak mabok. Mabok bir seperti. Geus lain vlog ini peti mah geus. Terus bau awakna ge. Jangan saya sedang naik pesawat. Naik pesawat. Ke cicing hareupeun imah. Pesawat. Jatuh di Papua saya nih. Waduh. Eta nu mabok ngomong ke situ. Ngabudah ngaco teh. Eta teu bisa menguasai diri, teu bisa mengendalikan diri. Madzub ge sarua ka Allah. Bakating ku cinta ka Allah, maka ngomong ngaco. Seperti saha nu ngaco? Di urang mah di urang nu geus tenar nu dibunuh teh ya. Mun baheula di Baghdad aya Husain. Kitu al-Halaj. Nyana ngomong kumaha? Nyana ngomong anal haq. Kuring Allah. Kusebab geus cinta jasa ka Allah, diseueuh deui naon Allah bae. Neule gunung Allah, neule langit Allah, neule jelema Allah, neule tangkal kayu Allah, tungtungna anal haq. Berarti eta mah ittihad teh nunggal teh ngahiji diri jeung Allah. Diri urang mah pan maha hadis, Allah mah kan maha qadim. Moal bisa ngahiji nu maha hadis jeung maha qadim. Tapi ku perasaannya na ka Allah jadi ittihad hulul. Allah aya di awak aing hulul ngaranna. Ieu nu bahaya ge lamun teu boga guru urang menata ngalaksanakeun ilmu kewalian, ieu bisa-bisa lain ka surga ka neraka. Zikir mah zikir bae tapi ka neraka. Nu mantak sing hade di lemur urang geus aya nu zikir haheho sing hade eta kos kitu lantaran naon? Lantaran kan itu na geus hanas zikir tapi ka neraka. Sebab naon? Aya hulul. Hulul teh Allah yang di awak urang, berarti kan Allah cicing di dieu. Berarti Allah boga tempat atuh kos kitu mah. Allah mah kan teu boga tempat mukhalafah lil hawadis. Atau ittihad itu diucapkeun. Allah mah teu meunang diittihadkeun, teu meunang dihululkeun. Ngan jelema nu ibadah ka Gusti Allah aya nu mengalami model kos kitu. Teu murtad tah mah lamun sesuai jeung aturan. Teu murtad jas anal haq. Kuring Allah mantap ditangkap baheula ku ulama-ulama. Pembahasan tentang al-halal di Baghdad, berbagai ulama tarurun. Nah ya diputus ku beberapa ulama. Akhirna ngadatangkeun Imam Junaidil Baghdadi, Abu Amrin Junaidil fuqaha. Akhirna kulantaran ieu bakal nyasarkeun saat eta rajana Raja Muqtadir, maka diinstruksikeun supaya dibunuh. Eta bae dibunuh ge seri bae anal haq. Begitu dibunuh bunuh make pedang mimitina digebugan 1000 kali. Beres pedang ngucur getihna Allah. Wali urang keur carita jelema nu kaedanan ka awewe bae. Nu kaedanan ka awewe ngaco ngomongna. Ngaco bagian pokona teu ngarti ku urang jelema kaedanan ka awewe. Aduh, dunia milik kita berdua. Hamba budak. Berarti jeung malaikat-malaikat eta mah kan. Lamun urang nyaritakeun dunia milik kita berdua, berarti kan jeung malaikat-malaikatna miliknya na. Geus teu kaharti ku urang. Aju ngomong lagi, oh angin sampaikan salamku. Abah. Eta ngomong jeung angin burunganna. Saja teu beres. Anu cicintaan geus cinta jasa teh ya. Nah eta teh geus nan kitu menyatu. Dirina jeung nu dipake ka cinta. Eta edan ngomongna ge edan. Teu boga ka izin. Boga kaisin teh urang boga bebene, kemudian dibawa ka imah rerendengan di hareupeun kolot los baheula mah di hareupeun kolot teh boro-boro bebenean atuh. Boro-boro bobogohan di hareupeun kolot teh isin baheula mah. Tapi ku ari mah bebene dibawa ka imah kolot ka boga urang teh, urang ngobrol di hareupeun kolot teh kolotna ge nanya, "Eta sa? Ka boga aya mana?" Tolol pandai. Sugan mana rangda tuh abah jeung mana? Saya jeung anakna geus garoblog kabeh. Nah, ieu ucapan ieu lamun kaluar ti wali madub keur gaibnya na pemikiran tina dunia hanya Allah doang henteu kufur sanajan aturan-aturan dina syariat aya anu kudu dibunuh kudu diamankeun dan lain sebagainya lantaran nyasarkeun tetep dirina teu kufur. Sebab naon? Sebab wali mah mahfuz, lamun nabi maksum. Tinggal urang nyaritakeun tentang maksum jeung mahfuz beda. Ari maksum terjaga mual mungkin aya nabi maksiat sebabnya nama maksum
imimiti mata celi irung dan lain sebagainya moal maksiat lantarannya nama masum beda deui jeung nyaritakeun syariat pokos tu poho padahal teh ti Allah sebab keur nyaritakeun syariat deuk nyareatkeun tasrih mahfuz sarua bae moal aya wali maksiat sebab wali mahfuz teh sarua jeung masum hatina terjaga moal aya wali Allah maksiat moal aya sebab lamun wali maksiat atuh mana tuturkeunana nah terjaga matana dijaga ku Allah celina dijaga ku Allah irungna dijaga ku Allah sungutna dijaga ku Allah mahfud ngaranna moal aya wali maksiat lamun aya wali datang ka boga pamajikanna leuwih ti opat lamun nya ngahalalkeun mah wali tinggal wali cek dia cek masyarakat jana ge mengatasnamakan wali kemudian boga pamajikanna 5 genep 7 teman eneng dongkol tambah kutu mah lain wali nah eta teh ngaranna teu mahfud malaya atawa wali zina malaya wali judi malaya wali mabok malaya wali maling malaya mahfuz ngan lamun memeh jadi wali nyana keur madzub fana mungkin nyana nonton orkes di hareup kieu bedelekeun biduan kieu di hareup atau nonton golek di hareup atau hanya ngaharapan keur main judi kita mah keur lengah lamun ditanya jangan teu jauh beusi aya dulur urang di hareupeun orkes boanyana keur majub sing ada sih beusi aya kiai urang nonton orkes balik kukumakeun talian teh habek cirina nu majub jeung nu lain majub engke turun tanggap urang begitu ditanggap tadi nonton orkes lamun nyana carita cek gara orkes aduh biduana ge geulis ngagitekna ge eta mah bener-bener bor we eta mah beus segala jaritakeun bor segala naon muter cek eta mah lain wali tampili ngapa wali mah lamun tos nonton orkes ya sentos nonton orkes di mana cekeun tadi dihareup di mana apa dihareup tadi leukeun biduan ja aing mah keur jeung Allah zikir tah eta berarti bener atuh engke tinggal kiai urang kitu wae geus namun ditanya kiai tadi tas nonton di mana aing mah zikir beuh budak talian ku sorban hareup cekek habek beda lirikanna wali mangis lain deui bekayahoana la yaripul wali ilal wali moal lain nu nyaho ka wali kecuali wali sebab lawan nyana aya di kelas eta bareng akur bakal nyambung wali jeung wali deui sebab samakom sakelas lamun kulain wali mungkin di wali-wali bari teh nyaho pan urang nah nu mentek mahfuz aya tandaan atuh lamun wali cabrek moal beres geus wali mahfuz lamun nabi maksum tuh hiji kuper teh ku niat bagatkeun Islam nomor kadua ku ucapan teh istihza istihza teh artina ngaguguyonkeun ngaheureuy-heureuikeun di mana-mana aya jelema ngaluarkeun omongan istihza murtad jelema nganapikeun ka Allah murtad si agama naon aing Islam pangeran sia pangeran aing mah atuh lah saya sok nanyakeun pangeran lain saya percaya teh bahwa Allah nu ngadamel ieu langit bumi atuh teh henteu aing mah teu percaya aing mah Islam ngan aing teu percaya bahwa langit ieu nangieun Allah nangieun satu ieu mah petet jajadian ambo kos buah daging bae nah rombongan Darwin teh ya orang Yahudi eta teh nya nama menyatakan bumi langit dunia lain nangieun Allah ieu mah jajadian jeung manusia ge manusia asalna lain ti Adam nya nama asalna tina tetesan kitu air kemudian ngabentuk jadi buruy tas buruy ngabentuk kaluhur aya nu jadi bangkong aya nu jadi monyet sebab buntutan kan buruy teh jadi berarti engke gede-gede nu jadi bangkong-bangkong tah buruy teh nu jadi monyet-monyet terus gitulah Darwin dina uraian ayat. Nah, gede. Nah, monyet ngegedean jadilah jelema. Berarti urang jeung monyet dulur. Bener, geus lamun urang manggil buruy sing hade ieu adalah keturunan urang. Tolong eta Darwin mah. Takos kitulah batur anu boga kayakinan. Atuh aya lain ti Al-Qur'an mah ngaco bae. Geus aya jelema nganapikeun Allah, teu percayaeun ka Allah bahwa Allah nu nyieun langit bumi, murtad. Nya ngomong kos kitu.
kepercayaan bahwa Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah Rasul Allah jeung ka para rasul-rasul nu sejena eta murtad nu kos kitu. Mantak sing ade ucapan-ucapan urang besi tergelincir karena ucapan anu ngamurtadkeun naudzubillah min dzalik. Lamun Allah teu ngawajibkeun salat aing kada percaya. Tapi lamun Allah ngawajibkeun salat aing mah teu murtad. Ngomong kos kitu teu istihza berarti eta. Nganaonan ya Allah segala ngawajibkeun kitu naon ngaranna munggah haji sanu sakieu cai mah capek. Lah geus padahal mah teu kudu munggah haji murtad teh ngomong kos kitu teh. Eta kosu aman we teh ngomong kos kitu kosu aman. Nih Masya Allah matak sing hade ucapan-ucapan urang besi tergelincir jaga lau ja'alallahu al-qiblata huna lam usalli ilaiha. Saya salat menghadapna ka mana? Ka Baitullah. Bener. Cacak lamun Baitullah lain di Mekah, misalnya di dieu tadi dieu. Allah nyieun Baitullah di dieu aing mah moal salat. Murtad eta kos kitu. Eta kos kitu ngomong bang eta loba jasa kos kitu. Di Mekah kan Baitullah bagus. Lamun Baitullah na di dieu Allah ngajadikeun Baitullah di dieu ye lain di Mekah aing mah moal salat aing mah. Eta kos kitu teh murtad eta. Istihza eta kos kitu. Masyaallah. Law ittakhadallahu fulanan nabiyyan lam usadiku. Andai kata ki saya dijadikan nabi ku Allah, aing mah moal percaya saya tiga-tiga acan. Murtad. Mentek sing ada teh bahasa-bahasa urang. Andai kata ki saya dijadikan nabi ku Allah, andai kata saya dijadikan nabi, teh aing mah teu percaya. Moal percaya ka Zaid nabi. Eta kos kitu murtad eta. Istihza kana kanabianan ulah. Cek berkata di lamun Allah ngajadikeun Baitullah lain di Mekah, di dia aing mah salat. Murtad. Lamun Allah ngajadikeun ki Zaid nabi, aing mah teu percaya. Eta kos kitu murtad sing ade bahasa-bahasa urang. Masya Allah. Yelah bahasa urang sing ade. Aisyah nabi siasa. Nabi aing mah Kangjeng Nabi Muhammad. Kangjeng Nabi Muhammad teh manusia apa jin? Aing sebenarnya mah nyaho jin, nyaho manusia aing mah teh murtad kos kitu tah. Murtad ngomong kos kitu tah. Isi ada tah. Ya mah teh nyaho bukanna mah percaya bahwa Nabi Muhammad eta utusan Allah. Ngan aing teh nyaho jelema, nyaho jin. Berarti kan nyana kurang mengetahui tentang Kangjeng Nabi. Mantak urang begitu balik pangheulana, urang teh kudu belajar nganyahokeun Allah, ngajahokeun jeung Kangjeng Nabi. Saha Nabi urang? Kangjeng Nabi Muhammad. Di mana dilahirkan? Di Mekah. Terus ngali ke mana? Ke Madinah. Maot di mana? Di Madinah. Tak kudu nganyahokeun kos kitu. Engke beusi aya nabi nu lahir di pangodokan karena percaya. Tah eta mata ke kudu tiheula. Saha ngaran nabi? Kangjeng Nabi Muhammad. Komo datang ka nyaho Muhammad bin Abdullah. Wah, ai santri mah geus nyaho jasa teu kudu dicaritakeun. Sebab unggal malam Jumat. Wabadu faqul wa sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Muhammadun Abdullah bin Abdul Muttalib asma syaibat wa umayyad kusul saniyah ibnu Hashim wa Muhammad bin Abdullah wa Muhammad lagi untuk kali itu menjadi lalap santri mah pas itu malam Jumat apa saya diperhatikan ini kajawan apa Ibnu Malik bin Malik naon nyawa inget nyawa atuh suka kalau Jumat bawa badu geus ditalar teh aku santri mah mentek kurang muludan baca eta apa orang tenget Ibnu Hashim wa ismuhu Amr bin Abd Manaf wa ismuhu al-Mughirah alladhi yuntamal irtiqa'u li'ulya terus eta geus jadi gerak ibni nyaho geus pokona mah Kangjeng Nabi siasa ngaranna Muhammad di mana lahir Mekah kemudian ngali ke Madinah maot di Madinah beres salamat surga geus geus sakitu kan ya lamun kitu saya diangkat jadi nabi siapa percaya teu moal aing mah murtad ulah kitu atuh lamun diangkat ku Allah jadi nabi mah aing percaya gua aja teu diangkat jadi nabi aing teu percaya andai Allah ngangkat jadi nabi nya andai kata Allah ngangkat jadi siapa percaya atuh ngan moal aya deui ngan lamun diangkat atuh percaya ngan moal aya deui sebab cak Kangjeng Nabi khatamul anbiya wal mursalin kaula adalah pamungkas para nabi jeung para mursalin. Ngan andai kata, ieu mah andai kata saya diangkat jadi nabi siapa percaya tuh. Ya Allah Maha Kawasa ngan mal aya. Ieu bolak-balik dibalik atuh geus kitu bae. Masya Allah, karim sing ade bahasa-bahasa ucap urang tuh ya. Ya Allah. Aing mah teu nyaho nabi eta manusia apa jin murtad. Eta urang ngahinakeun ka Kangjeng Nabi jauh cara urang Denmark kamari murtad.
atau orang nyaritakeun tentang kekurangan-kekurangan kangjeng Nabi itikor orang ngahinakeun murtad atau orang ngahinakeun kangaran Allah murtad. Wah loba jasa lah budak cenah cak kiai maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cenah kadituna sok kuat ya aing lapar bae eta murtad tah ngomong kitu tah sing ada eta budak aing tahajud maca tahajud ja susah bae sahadat sia loba mangkeun eta kos kitu. Nah mulai tikwari ulah terulang deui sia tah antak sia deui tah loh budak tahajud terus duha terus jadagang merosot bae. Iya tuh naon hubungan anak dagang jeung eta jeung tahajud tuh lain deui teh. Lain deui da eta kos kitu lamun istihza kecilaka. Lah aing nya maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cenah caki bakal kuat. Ku aing dibaca la haula wala aing lapar terus bae. Teu nguatkeun la haula wala quwata illa billah teu nguatkeun kana naon tuh. Naonan tah eta ngahinakeun ka la haula wala quwata illa billah. Istihza ngaranna. Eta kos kitu murtad. Lamun istihza pas tadi tahajud bae maca sholawat terus bae ka kanjeng Nabi. Ja orang kehidupan ini susah bae. Una naonan tambah sholawat ngahinakeun kana sholawat ka kanjeng Nabi istihza murtad. Di loba jasa ieu sih ade masyaallah. Lamun kula gering Allah tetep ngawajibkeun salat bae ka kuring. Sanajan kuring gering Allah ngawajibkeun salat berarti Allah zalim. Ambo teu kira-kira. Murtad teh gitu. Bahasa sih ada rapihan kurang Gusti hati-hati ya orang ngomongnya ya Allah ya. Tuh istihza atau ina dia mata percaya omongan nu tadi aing mata percaya bahwa Allah pangeran aing mata percaya bahwa kanjeng Nabi Muhammad teh eta utusan Allah ya jelas murtad jelas murtad tabanu kos kitu batu. Jagalah baik-baik sing hade salila urang hirup ulah datang ka urang ke di akhirat loba ucapan-ucapan anu mantak nyilakakeun urang. Eta naon teh sora naon tah? Sora naon? Azan. Azan teh salat naon heueuh. Enggak kudu azan kitu bejakeun. Enggak kudu azan. Hinakeun tah kana azan. Murtad eta. Gayung ngadengeng azan teh kos kitu. Kudu azan budak. Keur mah nya teh salat. Ngomong teu ngeunaheun. Kadanan nya ngajakan atawa azan. Ieu mah ieu nya teh azan. Ih, teh budak aing mah teu ngeunaheun. Bohong budak mah azan. Aing nyaho jasa nya teh azan, adinya nama balik. Loba tadi lemur kos gitu kan. Loba trek we, gerek azan. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Beres la ilaha illallah Allahumma rabbana beres. Nya nama teh salat balik deui ka imah es. Blon. Ditanya ku babatur si azan, pan teh salat atuh aing ngajak-ngajak atuh. Sia teu ngajak-ngajak kaca. Allah karim Gusti Allah teh sing hade ya omongan ku si aing dianggap Islamnya aing mah teu Islam geus murtad tah bakos itu jelas jasa tah mah atawa nyana ndek nginum bir ini minuman paling indah. Tidak ada lagi minuman yang paling enak kecuali ini. Ini adalah bir bintang. Mari kita sama-sama minum ya. Kita ucapkan bismillah dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Murtad sia. Ngahina sia nu dilarang make asma Allah. Hei. Atawa dek zina. Dek zina nyana make bismillah heula. Neng, tetep bae urang ngahargaan ka Allah nya. Dek zina bismillah heula. Kuku Allah zina nak diharamkeun bahkan teu kudu bismillah teh mah doa bae Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana beres nya maca kulhu bae ka dituna 1000 heulana urang menik ngeuji nya jeung pamajikan wudu heula doa salat beres salat baca kulhu harak urang jima jeung pamajikan malah hiji-hiji aja neangan sakabupaten Tangerang anu ndek jima maca kulhu 1000 malah ya malah teu babanyo acan lantak anak na hobi main nonton TV kok sih. Tadi doa-doa aja. Geus ka arah kok. Ingat ka ieu bae cek ngana lah urang ai dahar pohon bisa bismillah tungtung nabe kan.
Bismillahirrahmanirrahim awalahu wa akhirahu atau al awal wal akhir. Ieu sarua aing mimiti tadi poho geus dan bae. Allahumma janni bisyaiton awalahu wa akhirahu. Cek bajikan naonan Kak. Tah ieu sing hade dek nginum bir dek maksiat bismillah eta istihza dek maling sendal sendal kulit ya bagus ya emang aing hayang kos kieu supaya ulah kayawan kuno bogana bismillahirrahmanirrahim urtad jaga irakeun ka Allah maling dilarang tapi make bahasa Allah kene bae da iyalah sih hade nya urang jaga ucapan urang baik istihza atau inad atau patalijeng pertekadan jelema anu teu percaya kana soni Allah ya yakni Allah murtad teu percaya kana ke seluruh rasul murtad ngabohongkeun ka rasul murtad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, wabil khusus kepada zuriat Kanjeng Nabi oge ka Kiai Haji Abdullah Sa'id di Solo, oge ka Kiai Haji anu di Banda Aceh, oge qori anu tadi macakeun Al-Qur'anul Karim terakhir awal Kiai Haji Badussalam di haplah ieu seueur kiai-kiai anu alhamdulillah di Subandi Kiai Abdul Karim jeung kiai-kiai nu sanesna bil khusus Kiai Haji Supendi alhamdulillah hadir di tengah-tengah lingkungan urang kalayan nena geus guru ka Kiai Haji Agus Salim jadi murid anu gagal menempuh kewalian ternyata nyana ngagujubar ka sumur pareung dicor di awal tepi ke akhir alhamdulillah ku urang dikupingkeun diamati kemudian diasupkeun ka sanubari. Alhamdulillah malam ieu urang dihadiri ku kiai di Jawa Tengah dengan wasilah awalnya saya memohon kepada Habib Lutfi Habib untuk acara kecil-kecilan di malam haul Ibu Da tolong tapi jangan Habib sendiri dan jangan Habib Umar dan jangan Habib-Habib yang lain. Itu nanti untuk haul Sultan yang biasa beliau sering hadir dengan waktu yang terlalu mepet nanti beliau terlalu sering jadi mohon diadap. Alhamdulillah beliau ini adalah utusan dari Habib Lutfi, jadi utusan dari Habib Lutfi itulah sekelumit tentang kehadiran beliau ke majelis ini. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, namun urang mati cerita nu tadi luar biasa sebenarnya mah, tapi aya nu paling luar biasa di akhir cerita tentang Ki Abdullah adalah menceritakan tentang wali Allah. Kemudian Habib Rozak menceritakan mukasyafah bagian dari wali Allah, padahal mah lain dari wali nggak lagi ya. Jauh kene sebenarnya mah sebab kaciri jauh na ti Vespa ganti ka Poswan. Malah anu tadi nanti kawin nyana kawin kemudian boga anak kuari rencana dek kawin deh masa wali gitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, melanjutkan tentang wali babari diucapkan anak
tertarik kurang karena cerita-cerita wali, sebab orang pecinta wali, pecinta ulama salafus salih, pecinta junjunan alam Kangjeng Nabi, urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu ilmu na diturunkan ke para sahabat, para tabiin, asbat tabiin sampai ayeuna dengan bersilsilah anu rapih mu'tabar. Maka lamun urang nyaritakeun wali seperti aya di alam arash, urang teh diajak apeng-apengan ka mana bari can nyaho saha si wali, paling nu geus maraot ka nyawanana. Gus Dur ketika hidup orang banyak mencaci maki, walaupun saya sering menjelaskan hati-hati dengan Gus Dur. Saya cerita begitu dari ayah saya, hati-hati kepada Gus Dur, dan ulama-ulama yang lain menjelaskan hati-hati kepada Gus Dur. Akhirnya jelema loba anu teu pararugu nu mencaci maki ka Gus Dur. Keur hirup nama biasa bae, make batik, teu make kopea, nyana make kolor biasa. Masa wali kos gitu? Tetapi ternyata ketika beliau wafat kemarin dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, diperlihatkan kewaliannya. Ketika kuburanana bongkar, kahujanan, dirapihkeun, jasadna masih utuh. Coba ente mun pae. Ayo, dijamin saminggu selesai. Tapi teu kitu. Ulah-ulah wali, orang cinta wali bae di kuburanana tetep. Asal cintana bebeneran. Daek dipencit kitu ku wali. Ieu keur carita aya seorang raja heran. Nyana kumpulan jeung para patih-patihna di kerajaan, kaheranana hiji. Aing mah heran ya salamun aya kiai ngaji. Kok jelema teh diundang datang? Aya MUI aing mah mun ngondang ya tidak datang. Heran aing. Ilmu kurang kumaha. Tapi hese jasa, prasmanan tinggal prasmanan. Dibere duit di pendopo berapa, Beb? Dikasih uangnya berapa itu? Tuh, kan? Cuma 300.000 aja. Tapi tidak datang, heran. Kiai memang jadi MUI mah hebat, tapi begitu jadi MUI teu gak dengekeun jelema. Aneh. Nah ieu raja heran, raja aing heran kana ieu ka kiai-kiai. Asa kiai anu rada lempeng bae kok dikunjungi. Kiai modern teu pernah dikunjungi. Heran. Mun di organisasi oke, di partai oke, nu ngaran ngaji. Boga 10 jeung cahang masih genep ge bagus. Hese. Jadi tidak dibahas, iya ayah naon sih pada diri kiai. Ayah patih anu ngajawab. Lantaran kiai eta mah sok dikunjungi kiai sejati. Maksud kiai sejati kumaha sih? Kiai nu bener-bener ke Allah. Model saha cenah? Da Abu Nawas. Abu Nawas teh nya nama leuleungan, lalagaan. Jeung budak detik lalagaan, ngarokok biasana jan dimahalkeun ngarokok banyak sok. Boros. Tuh Habib ngerokok jeung gitu. Tahu malu dia. Tapi ya terserah rokok lah. Abai kanyawan bawa rokok teh makruh. Itu haram gitu, Bib. Dari mana tuh rokok? Ngambil di rumah kan? Jadi raja heran karena dibahas Abu Nawas teh kos gitu lamun ngaji, wow jelema lobaan. Lamun ngariung didatangan ku jelema. Bahkan dibahas di forum, Tuan Raja, kami lamun minta doana ka jana, sia teh tolong. Kunaon datang ka jana teh hiji manjur. Emang di urang nu manjur? Hese Tuan Raja ka manjur. Nah, kuari kumaha lamun urang kabehan urutan nyana? Jatuh bisa bae cak para patih teh. Carana urang belajar ka nyana. Atuh cak jaran teh sapira Abu Nawas. Masantren ke jana mah teu bener jeung masantren kok ditaluturkeun. Ku ari mah ilmu aya di urang, harta aya di urang, wawasan aya di urang, kekuatan aya di urang. Matak naon urang nurutan nyana abe jelema daratang ka urang. Kabehan yuk urang belajar jeung para patih-patihna. Patih henteu ngajawab. Tuan Raja bae. Lamun deuk guru Tuan Raja bae kula mah moal kabehan kami mah. Kunaon? Henteu lah, Tuan Raja bae kami mah ngaminan bae.
Coba panggil Abu Nawas ka dia. Panggil Abu Nawas. Begitu dipanggil, aya naon Tuan Raja manggil kula. Tuan Raja dek belajar, maka anjeun dipanggil ke kerajaan. Nu ndek ngaji kula tanyana. Ya Raja. Nu ndek ngaji datang ka dieu. Mun kula ndek ka ditu ngariung, balik mamerkat selesai. Padahal Habib Rozak. Lamun Tuan Raja dek ngaji datang ka dieu. Tuan Raja eleh datang. Non Tuan Raja, kami kula sebagai raja yang belajar ilmu anu seperti ulama-ulama, di mana ngaji didarengikeun, di mana-mana ngayakeun riungan dikunjungi ku jelema. Kami mah lamun ngondang hese diongkosan ge hararese, dibere berkat ge hararese. Aya naon ieu rahasiana? Oh, cek Tuan Raja, cek Abu Nawas teuh naon sih? Cuman hiji doang. Rahasiana ngaji teh jang pake sarjana-sarjana, pemerintah-pemerintah, raja-raja ngaji teh jang batur. Ari ulama mah ngaji teh sebagai pendidikan jang sorangan jang pake. Sakitu doang beda. Namun Tuan Raja bisa ngaji make atuh bisa cara kiai-kiai. Komo kiai-kiai mah anu hajunya ngalaksanakeun ilmuna insyaallah. Nah, itu aikos gitu aja gampang orang cek Tuan Raja tuh ya. Guys, gua ada ku guru ka anjeun. Oh, lamun ku guru ka kula mah moal ngaguru ke. Moal ngamuridkeun modal Tuan Raja. Pan. Sebab loba cobaan-cobaan nu Tuan Raja moal kuat. Ah, manya batur nu lain raja kuat kula raja moal kuat. Beda ilmu ieu mah. Pemerintah mah moal karuat nyekel. Sarjana-sarjana moal kuat nyekel. Profesor-profesor, doktor-doktor mual kuat. Ieu mah hanya santri astrologi anu kuat. Nah, lamun kuda mencoba asal kuat bae dicoba ku kula silakan. Cek Tuan Raja silakanlah, pokoknya kula siap jadi murid dicoba ku kumaha ge. Tapi dicobana ulah waka praktek Tuan Raja. Wari mah di forum bae, di forum dek nyeun pertanyaan, lamun kajawab jadi murid, lamun teu kajawab mulai jadi murid. Di forum bae, di forum ieu mah sebagai pertanyaan bae, ke lamun kajawab kakarak jadi murid, lamun teu kajawab ulang. Boleh atuh. Akhirnya nyieun riungan Tuan Raja sanagara bahwa Tuan Raja endeuh ngaguru ka Abu Nawas. Dihadiran ku patih-patih, dihadiran ku masyarakat, tokoh dan lain sebagainya. Naik Abu Nawas jeung Raja. Siap teu Tuan Raja, kula dicoba kumaha insyaallah. Cuma pertanyaan mah gampang asan. Moal bae kula jadi raja lamun teu pinter. Moal bae kula sugih lamun bodoh. Mantap kula jadi raja ge pinter. Mantap kula sugih ge ieu teh pinter. Nah, mata kula ieu kuari boga kedudukan berarti kakarak pertanyaan kiai mah gampang. Ayo. Cek Abu Nawas pertanyaanna kudu nurut ieu mah ka guru, lain pertanyaan cara sekolah. Deuk ka harti, deuk teu ka harti kudu ngucapkeun ya, saya percaya. Sakitu bae mah. Ka harti teu ka harti, ya, saya percaya kepadamu 100%. Eta bae. Pertanyaan apapun jawabannya itu kuat apa tidak? Ya, cekuan aja gampang sama. Sapina iya, aku percaya. Lain. Patih-patih ngahadiran supaya ngaminan raja. Besi poho, ya, aku percaya. Masyarakat kabeh kumpul. Kiai-kiai karumpul kabeh. Jadi murid torikoh, raja. Pertanyaan pertama, 1000 tahun yang lalu saya naik ke surga dan melihat kenikmatan surga. Percaya? Ya, saya percaya. Kemudian dari lahir sampai sekarang saya belum pernah merasa tua. Menurut orang-orang saya ini umur sudah 70 tahun bahkan lebih, tapi saya itu terasa muda. Gimana? Ya, saya percaya. Padahal di hati nama kieu amat sih pertanyaan. Yang ketiga, saya pernah jalan-jalan ke berbagai daerah, bahkan berbagai negara. Tetapi ada satu negara, Masya Allah,
di satu negara itu ada satu kampung yang hujannya itu bukan ke bawah tapi netesnya ke atas. Gimana? Nyana rada ngahan. Cak menteri na ya, cak menteri pati-pati. Ya, Oh ya, saya percaya. Jadi rada mikir namanya kalumbung. ya dipaksa. Ya, saya percaya. Di hati geus rada datang. Ya, saya percaya. Yang keempat, ketika saya menyatakan tentang kebohongan saya jelaskan di depan masyarakat, saya jelaskan di depan pemerintah melalui ayat-ayat yang isinya bohong, menghalalkan yang haram, mengharamkan yang halal. Orang-orang itu luar biasa, termasuk pemerintah membenarkan saya. Bagaimana? Oh iya, itu sangat percaya, pakai sangat. Itu sangat percaya. Sebaliknya, kalau saya menjelaskan tentang kebenaran, yang sebenar-benarnya, orang-orang sekitarnya, lebih-lebih pemerintah langsung menyangka itu kiai bohong. Bagaimana? Ya, saya percaya. Bisa lagi begini ya? Ya, saya percaya. Terakhir, pertanyaan saya kepada saudara Raja, kalau Tuan Raja bisa menjawab, jadilah murid. Kalau tidak menjawab, selesai. Tidak usah jadi murid. Siap, cuma satu kali lagi. Ya. Pertanyaan yang terakhir, saya pernah bertemu di alam gaib dengan ayah kamu yang dulu menjadi raja. Oh iya, percaya dong saya. Pasti. Dan ketemu dengan raja-raja yang lain berikut patih-patihnya, dan saya lihat raja dan patih-patihnya, ternyata dia adalah orang pembohong, pendusta, pengkhianat terhadap rakyatnya, sehingga disiksa oleh Allah. Hah? Ini mau bohong. Raja marah, raja, biar gua nggak jadi murid juga. Ayat tadi tutup masalah, Terjadi raja, terjadi murid. Dari pertanyaan itu, maka Abu Nawas disuruh menjabarkan tentang pertanyaan-pertanyaan yang tadi yang begitu unik. Pertama adalah 1000 tahun yang lalu pernah ke surga. Coba itu apa artinya? Insya Allah, karena sudah jam 11 lewat, pertanyaan-pertanyaan tadi nanti akan saya jelaskan di pengajian. Sallu ala Nabi. Insya Allah. Jadi murid Toriko itu tidak mudah. Ternyata banyak kejanggalan-kejanggalan yang harus iya saya percaya. Walaupun perasaan batinnya itu tidak, tapi mulut harus iya saya percaya. Dan guru mursyid itu tahu iyanya bohongan apa beneran. Maka tidak sedikit orang yang pengen dibeat di Habib Lutfi, cuma dikasih zikir biasa aja udah cukup. Ketika minta lagi dulu ke Gus Dur, malah Gus Dur mah, wah saya bukan ahli Toriko, guru saya juga mati kemudian dibakar. Itu kan punya pengertian yang luar biasa. Kemudian Gus Dur membatalkan Kidimyati Peterongan itu batal jadi mursyidnya karena masuk Golkar. Coba itu kira-kira, jangan-jangan guru mursyid saja bisa batal. Akhirnya sebelum yang lain beat lagi kepada Kidimyati Peterongan, ini gurunya juga harus tobat. Gurunya harus tobat dulu, keluar hatinya dari partai Golkar. Masya Allah. Jadi sulit jadi guru dah hese, jadi murid dah hese. Cuman Habib Rozak kok. Itulah, iya, masya Allah. Batur geus teu usi make batu kayaknya. Itulah para jamaah kaum muslimin, insya Allah. Pertanyaan-pertanyaan tadi yang raja minta penjabaran, berikut patih-patih yang minta penjabaran, dan para ulama minta penjabaran. Insya Allah nanti akan saya jabarkan. Cuman dari pertanyaan itu pun kita sudah bisa mengamati dan mencerna betapa sulitnya. Menjadi muridnya saja sulit, apalagi menjadi gurunya. Dan terakhir, doakan ibu kula, doakan abah kula, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, dilegakan di kuburan anak, dicangkan di kuburan anak, diberi kenikmatan kubur. Urang kabehan mudah-mudahan dihampura dosa, para kiai mudah-mudahan diberi kekuatan, para santri ustaz mudah-mudahan diberi kekuatan, para masyarakat diberi kekuatan imanah, sehingga sarwa husnul khotimah.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina wa sahbi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.